Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singaparna Kota Tasik Sukadana Parapatan. Ngajawab salamna ngan saeutik sok katingal sanajan rombongan sakieu seueuran. Kumaha kadahna atuh? Gusti nu agung. Ribut abah. Ngeje ribut muka. Jiga nama masih kena raribut, rariweuh. Muka idangan. Itu. Padahal mah da insya Allah pangersa naik sado kaleuwih panjang jalanna abrug-abrugan pidato ge moal panjang-panjang. Simkuring ge ngartos beuteung besan geus kukurubukan. Aduh. Kitu. Melak jati sisi leuweung diseboran ku cai ragasi. Kumaha cenah? Aya. Aya keun apunten cenah teh acan serah terima. Muhun ieu ge bade cing teh. Oh, pan bade ditanya bae. Aduh. Melak jati sisi leuweung diseboran ku cai ragasi. Ragasi. Bisi nembe mah masih malaweung. Wassalamna urang wangsulan deui. Sae abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah wa ni'matillah. La haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu walladhi la nabiyya ba'da amma ba'du. Al-mukarramun para alim ulama, para asyatid wal asyatidah, para ustad dan ustazah, guru-guru simkuring sadaya nuku simkuring dipihormat tur hormatin simkuring, sesepuh lembur kalin gebah pangraksa pamarentahan desa Jatireja nu ngagaduhan kadudukan kalungguhan anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji nu kusimkuring dipihormat kapayuneun tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat manawi aya sami nu kusimkuring dipihormat. Langkung-langkung rombongan besan panganten pameget anu sami hadir dina ieu makom, mudah-mudahan urang sadaya riungan ieu sing dipiridoku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sadayana puji kagungan Allah Subhanahu wa taala nu ngusik malikeun sadaya makhlukna nu kumelit di alam lahir kumelendang di alam dunya. Kasyuk urang salaku manusia nu uteuk togo walang taga roh peti gogodongan sami tunggal makhlukna. Dumasarkana hal eta ti payun payus tur pantes pami urang nebrakeun rasa syukur ka Allah nu Maha Gopur. Rehing urang sadaya dina enjing ieu tiasa kempel ngariung hempak merbayak sapa tepung lawung paamprok jonghok patepung wajah dina raraga acara seren sumeren ieu oge tilepas tina kudrat kalih irodat mantenna. Atuh salajengna salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam nabi anu mulia nu diutus pang akhirna Muhammad jenenganna, ka sahabat kalih para keluargina tur dugi ka urang salaku umatna. Mudah-mudahan jaga kenging sapatul ujma di yaumil kiamah. Amin gitu. Amin. Hakitu atuh. Nu ngobrol wae aya nu pake trok wae jeung piring raweuy. Asa teu puguh jeung teh patatang ieu seren sumeren teh. Aduh, hapunten sepuh sim kuring adeg di payunan sepuh sadaya. Sanes ahli pidato juru biantara nanging kapento kanggo ngokolakeun acara seren tampi. Sok sanaos parantos ngartos tur buktos oge kahartos ku sadayana. Acara samodel kieu bujeng hingga kawajib ti sunah-sunah acan numutkeun ajaran agama Islam nanging ima adat kabiasaan
tali paranti urang salaku urang ka timuran khususna nu aya di dataran Sunda pami aya acara walimatul arus dipayunkeun acara seren sumeren ngalap dekah tina ieu acara mangga urang buka ku sasarengan awasan basmalah bismillahirrahmanirrahim salajengna moal bade seueur saur anu kahatur sim kuring sejaga sik nampi enggal naros ti mana ieu rombongan teh lembur matu banjar karang pamidangan nagara ancik-ancikan aya pikeun naon sumping ka ieu patempatan dumasarkana hal eta mangga ulah bade di dingding kelir sindang kali siloka ka keluarga besar panganten pamaget atanapi nu ngawakilanana waktos disumanggakeun kalayan tengirangan rasa hormat